tengah teh euy. Ari teh si Jabrikeun. Abay. Pokora nangan di rel gera. Dia nu kering nya mah. Ora sabar teh nya. Hayu cik, mau tanya aku tanya, hayu. Yo. Jabrik. Asih aku nangan ku koronan di rel ya. Heeh, oh, gawe sia teh. Oh, nya, jika jalma gelo sih ya mah nya. Ari cita mah mekeun kenteng goblok, tapi ieu tara jero tepi-nepi teh tadi teh. Goblok, imare kereta api, lain tara aje. Dasa jalma mabok. Oh, anjeun sama bau ka Jabri goblok. Bau ka Jabri goblok. Iya lu stres mah meureun. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bohim dari Preman Pensiun. Jangan lupa di subscribe YouTube channelnya Tilu Konyol Sunda. Jangan lupa juga di like, di comment, and share ya. Oke, okay? Jangan lupa pokoknya mau kasih rian pisan. Oke, okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali mau nipu kika Asep hi? Oh nyanyi tuh. Menikahi artis-artis di luar sana. Aduh, Puput kemana nya? Biasanya sok di dieu tapi ana mah eueuh kemana? Oh, heueuh di ditu jigana mah di tempat nu hiji deui. Oh, kudu pitehan mah di ditu jiran di sedungguan obleng euy si sayangku, cintaku. Nah. Anjing, keur bobogohan cacing caos si Puput selingkuh teh anjing teu. Anjing teu bisa neuleu awewe teh. Mah anjing. Siap geus ka pange siap bobogohan ka bogohan siap Puput teu boga harga diri teh atuh menangan selingkuhan teu ganteng mun beungeut tiga cacing cauk ti astagfirullah jadi mani. Nah, obleng aya dua apa di ieu obleng mah? Iya putah, obleng anu asli mah. Ieu mah obleng copyright, tinggal ieu beungeut aga sareng. Siapa copyright? Hak cipta, sia teh geus melanggar hukum, goblok. Geus poking. Kasepan sieu daripada mani mah obleng ieu. Dengekeun ieu Puput. Aing mah paling tersep geus disarua-saruakeun ku mami. Harga aing teh disimpen di mana Put? Ya teh disaruakeun di astagfirullahaladzim Put. Pokona mah Put putus jeung aing geus bercerai anjing dari itu jeung mah jaman tau dari itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi Obleng dari Abi Tepi Group. Jangan lupa subscribe, share, like, and comment channel na Tilu Konyol Sunda. Kita mah orang Sunda yakin ngakak dina dunya. Jangan lupa didukung. Yeah. Jadi eta mah lurnya dulur Abi Tepi. Jadi posisina teh eta teh wargi-wargian gitu ya. Mun jeung manjapan musuh. Iya aing musuh mah. Aing sia sia mah rebat rebut janda. Goblok saya itu rebut-rebut. Sana nugul atuh. Rebut konyol. Lo konyol Sunda.